Aduh, leuleus euy awak teh aing mah. Keur gering kieu teh meni euweuh hiji-hiji acan babaturan nu ngalongok. Meni euweuh jiga nu teu peduli ka aing teh. Padahal pan aing sok care ka maranehna, tapi aing posisi keur gering kieu euweuh hiji-hiji acan. Hayang pangrokeun, hayang dipangngompreskeun naon ieu awak. Ih. Mus, Mus, ente geus apal teu di pusat? Mung ah, aing mah pusat-pusat cemang nyem duit. Eh, lain. Urang kamari ngadenge kabar si Andai ieu Oh, di teh tabrakan kedeung, kedeung. Cilaka. Naon? Cilaka kamari. Saha tah Si Andai. Heuh nya. Heeh. Di ditu di handap. Ayo lah urang tempo ya. Tabrakan. Tuh hayu. Eh, si iya tuh samper lah saha si Yuda. Tuh hayu. Eh, hayu urang patungan gitu heuh. Heeh. Urang meuli bisi manehna bisi arek berobat Heeh, gitu. tadi pensiun lagi di dieu eureun. Tuh aya tuh si Tuh, si Yuda. Yuda aya. Heeh. Eh, kemana ya? Eh, Arek Iya, cenah. urang ngalongok si Andai. Emang kunaon gitu si Andi? Kamari cilaka tabrakan. Innalillahi. Motor deui Terus kumaha tah motor ayeuna? Euy, Itu motor emang lama motor lama rusak. sehat, jelema nu rusak. Anjing. Atuh. Motorna aja gini ayo urang. Tapi ari jalan mah aman mana jalan mah aman keneh. Aman. Kamari geus Atuh pameureun mun ngalongok teh kudu mawa duit teh. Ayo, urang Patungan. patungan. Makana urang patungan Baraewan. baraha we. Teuing baraha. Sabogana. Heeh, sabogana. Oh, sabogana teh baraha Ari ari. make duit maneh heula ieu teh. Heeh. Duit teh Kabeh. heula. Urang Eta boga katinggalan baraha. di mah. Aing ayeuna ge 4000, Cok. Hayu, hayu yang penting mah nenyo we hayu. Heeh. Ampelopan lah. Dia mah aya di sana tapi. Aya Aya. cenah mah si ieu di dinya. Ngalalempret teh. Ah, heuh teuing hayu Ada hayu. Longok heula we. Heuh. Kenapa? Eta kumaha gerak kejadian kok bisa tabrakan gitu sih eta nu nabrak apa kumaha gerak? Eh, deka. Eta infona palid henteu palid teu infona. Palid pokona mah. Nan di pusat. Keur nganter. Di pusat mah palid wae, Cok. Tah henteu bisi hoak di engke. Tah eta aya tah jelema. Assalamualaikum. Kum, dai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Bos. Kumaha ieu teh? Kumaha carita teh, Mang? Eh, atuh dieu. Atuh goblok. Ente kamari beja mah ente tabrakan cenah da kumaha gerak caritana eta. Heuh, ih deka asal sakumaha ning itu. Aya kecelakaan saeutik tapi karak mah bieu we urang teh ngomong-ngomong maraneh euy urang cek urang teh urang gering euweuh nu ngalongok hiji acan. Efek teh budal geuning ieu kabeh nya. Tapi teu maot eureun. Tapi eta kumaha Motorna aman. uge uge da eta Motor motorna. aman, ka UGD geus kamari ngalaman oge ieu tah luka-luka disikat. Eta mah da menikah. Pakai sabun naon? Ada sabun naon mah teh nyaho Black kamari Boy. susterna da dibekam urang teh ulah cenah nempo. Heeh. Dia kunaon wae teh. Muta anjing sarek muat oge ih. Heuh, kumaha nya ieu teh? Berarti geus aya saminggu mah di dieu ngalalempreh. Tapi Dijahitnya ieu tah leuheung dijahit, dua jahitan. yang diobras beureun teu? Hah? Diobras henteu? Henteu, soalnya Bajait kurang bahan saya Oh. teuing. Kurang bahan heeh. Henteu na ieu. Nanti barudakna ieu mah saeutik lah ieu mah. Heuh, atuh mah teu jarang jing jang jing jing. Ah, deka. Acan ngalongok. Atuh man datang hari ke mana awal cai-cai acan heuh. Heuh, ih. Ah, Kembali lah ya haus mah ngeureun tenggorokan teh ieu Atuh saeutik tadi mah. tadi amplopan ieu mah kaciri mah 14 ribu. Kan bapaknya gue di jalan itu ah. Jalan darurat pan. Aing beli amplop ke amplop 4 ribuan mah ceban ngera Geus meureun. lah motah lah yang penting mah aya duit yang mana eta. Jang Pindah ding heuh, lumayan lah jangan gantian kamari urang itu motor heuh. Kalau orang ini mah rek juara nanti orang rek ngarit sih rek marab non hayam din. Marab domba. Heeh. Marab rek naon? Marab mie urang mah. Sing cager ah hayu ah. Heeh. Bejaan mun dikir ah. Ya, Mun dikir bejaan. amin. Guys, dah urang ieu di Heeh. informasikan deui. Nuhun. Heuh, sami. Assalamualaikum. Make sendal teh. Salam. Sarua euy barudak teh tapi na lumayan ya. Amplop 14.000 didepokeun bisa mah nya euy. Lumayan yang tatamahaneun iya iya bakal gawe. Coba coba orang nelpon lah si Tata. Si Tata teu aktif euy, si Diman gitu. Halo Dim. Hayang dana euy anu 15.000 teu kuat ya hayang depo. Naon? Heeh, ayeuna nya. Ditungguan ya ieu mah penting. Siap. Oke, nuhun nuhun. Assalamualaikum. Ngalunguan. Ih, kedeung kedeung. Naon, naon? Anu katinggalin anjir. Naon tinggal pan duit duit si kan pentingnya. Rokok ketinggalin, Rokok. jeung korek. Kosnya mana? Aya teh. Apa tuh rokok aing mah? Heuh. Bangsa. Oh, balik Ayo, aja, ayo. iya berarti. Hah? Oh iya tahu dulu teh. Astagfirullah. Kena naon? Eta duit Bakal main di kali kana ieu keun. Nah, slot Slotkeun. Ih. Atuh pan lumayan 15.000. Atuh naon meuni motor rek modar oge. Siapa itu ing sapu Allah geus dibere ujian ge. Kali kana depokeun deui wae. Ya nya lamun ieu scatter menang kali 100 lumayan euy jang urang bekal sabulaneun ka Tapi hareupna. lamun eleh kumaha? Mun eleh coba kumaha pikirkeun teman maneh moal dahar meureunan. Paling omat, omat. Atuh da lamun keur eleh oge nungguan anu ngajenguk nu lain-lain. Iya, we. gedeng deui ge da, gedeng deui adan segera tobat ulah main wae teh. Awak ning susah kitu hayo we digeder ih. Heuh, pan ai salat mah salat urang oge. Geus atuh ulah nempokeun. Urang keur Itu pan main. duit teh duit teh jang naon teh yun? Heeh, Jang beli itu keur beli maneh beli obat mah salep, pan maneh teh budug lin. Depokeun anjir sia. Kena budug tambah labuh atuh duitnya kena depok moal cager-cager eta mah. Oh iya meureun teh rokok urang teh heuh katinggaleuh. Oh iya. Deh teh nyaho aya rokok tinggalin mun nyaho kitu geus dibalangkeun ka dieu teh ngarah maraneh teh balik deui. Aing kabeneran keur meunang scatter bieu ka kadaratan. Keling oge ih dak teh. Duitnya mana nih kak? Naon dipakena eta deui? Geus geus dibikeun ka si Diman. Jeung di top up. Oke, mun mentang-menang balikeun lah ka urang heuh. Heeh, keun teuing, ke ku aing dibalikeun ka itu mun teh ikhlas Rugi ya. ah. Udah bere Teh ikhlas euy. Ieu mah ih teuing Enggak. ah.